Rata. Ayo kudu diadukin ya. Si Cepret dan si Caplin. Dungu ku hiji deh mata. Ya si Caplin mata. Awakna tiga patating tiga nyari oke. Caplin! Begitin gitu. Ayo, ada ngadukin saat itu. Itu gak sah. Jelma utak na utak utak babu merenya di gorongan teh. Nah, langsung we otak na teh kamu kiri. Mana? Ayo deh sah, sih dah. Ya, pelin ya, adanya sini. Mana? Ngadanya teh si Ceprot. Bang. Kamari bang, bang malu babuin. Bagi-bagi si Ceprot mah. Tah, itu setia kawan gitu mah. Si Ceprot mah kau orang mere duit, orang dibeli kempas. Wah, si itu doang mere sentimen si Ceprot. Si Acan mere. Si Acan mere. Mere. Aku orang ke orang tuh nanti. Tahu mau nanti kia deh nyata mula mana? Kuma. Cek si Ceprot cina. Cerita. Ulah bebe jahnya kasih Caplin cina. Emang kenal tuh. Siya dibere duit ku aing. Terus si Cak si Acan ku aing dibere duit aing gak belum. Kasih Caplin aing mah. Nih, cenanya apisan aing kudu mere kasih Caplin ta. Bener ya si Ceprot yang kudu dikumakeun ya kudu nah. Si Acan janjian arek makan-makan buka bersama. Aing ngomongna teh kieu, si Caplin mah moal diajak ku aing kunaon si Prot. Cek urang teh kunaon si Prot. Amun sesama teman gak boleh gitu, Prot. Hidu. Cek si Ceprot teh kieu cenah. Wah, udah cukup bertiga wae urang. Si Caplin udah dibercakan. Bener. Rame meureunnya ieu dunia gempar. Si Ceprot dan si Caplin berdarah wel. Aing minta bantuan ela teh. Ngajeger aing. Aing ditukeun si mang urang banta bantuan. Si wanita Ceprot. Si wanita kasih Ceprot. Ayo wani ibu lawan wani mah. Ayo bareng gimana? Ayo di mana? Di situ. Tututkeun. Ayo. Mana? Itu. Itu. Si wanita. Si ela paing heula. Paing heula. Sok wani mah sia. Aing naon? Tenang ngomong cek beja mah. Heh, mang Ceprot teh. Bagu ka di dieu. Teu mere duit. Oh, cerita da mana teh ngambek. Heeh, ambek ke urang yeuh kumaha ya? Ceritana. Nang ta mang Ceprot ya kumaha ya? Cek saha mana cek saha? Aya cek beja we ieu mah aya cek beja. Geus tong cek beja cek saha sabenerna? Aya jelema aya. Aya jelema awewe. Awewe. Heeh, beja ka kuring. Wah, ulah-ulah si itu yeuh ngadukeun aing yeuh. Kasih Caplin cikureng cik mayana deh tuh si Acan yang si Ceprot mau dibere si Acan duit ayo orang tuh dibere yang Ceprot tau neta. Oh cari tanah teh ngambak maneh teh. Ngambak oh gitu itu maneh mau wasah itu jeger orang. Oh mau jeger jeger jika kos gitu. Aduh jeger jika kos gitu Si Ceprot mal eleh ku jeger. Si Ceprot moga ilmu na dipake heula kacamata na supaya mang Ceprot katingali ganteng na. Ya. Ma mang Ceprot. Itu jeger. Jeger ayo. Oh, mana teh bener ngadat? Bener ngamuk. Ngamuk. Ngamuk ka si Ceprot. Mana teh rincak teh hayap? Ani. Ani. Nih cak teh teh. Picak eh. Wani. Jawi muni picak kumaha? Wani. Wani. Wani bau na teu. Teu Ceprot. Bau. Bau. Aye ngomong wani wae. Ye. Siap teh gampang ngamuk pohon. Nani ada gugan. Aye siap ada gugan. Cepet juga gitu. Siap wae. Emang cepet juga gitu. Siap cicing. Aduh. Si koplok. Siap, mana kudu kalah? Aji, siap, uang ngajar. Ada sok ada kugen. Aku kuda cinta. Siap yang berita ada kugen. Aduh, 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 adu
kun. Jeger sia mana jeger sia? Udah, tuh lawan. Sembarangan lu dek dah dukur ke citos yang itu. Aduh. Iya jeger sia. Hah? Jeger orang iya. Jeger jiga orang bodoh. Senyawa ni bukan dulu bang cepat kita. Kau dia. Ayah kita tak kuda terbang. Itu. Tak kuda terbang. Oh kita tak dah kuda terbang. Kingkong. Sapa nukil. Itu senyawa. Lomba macam-macam. Lomba. Hajus mau. Oh jus nung mau kia. Jurus itu. Dah. Terus buka jurus senyawa dia jeger. Ayah jurus beca. Jurus beca. Jurus. Sapin tolong. Aing nek nanya heula. Aing mana buka jurus naon? Jurus bango. Jurus bango. Buka jurus itu jurus bango. Itu sekali pencet. Jurus sapin tolong bisa tuh. Jurus adul gendang enggak adul gendang bisa tuh. Coba kerjain. Jurus adul gendang, aja adul gendang bisa tuh. Tuh bisa, aing. Tuh bisa. Tuh bisa. Jurus nongeng ke langit. Aduh, siapa goblok? Aku jeger teh. Jejak aing. Parah pisan ieu mah. Pandai. Mana wae jeger kos kitu. Yeuh, boga jeger kos kieu mah, kumang cepet mah gampang. Wah. Kumang cepet mah. Wah. Ya. Kieu teh boga jeger. Maneh plin. Jalma mah tong beunang diadu-adukeun ku batur. Ya kuring. Jalma boga prinsip sorangan. Kuring mah ceuk ngomongan batur teh kuring nurut. Mantak oge kudu sing jelas. Entong beunang diadukeun ku diadukeun, ku diadukeun. Mane daek jadi dorna? Tuh mawa itu mawa si Ci Asan teh kana tukang. Jadi dorna daek teh jadi dorna. Dorna ka sok ngadukeun batur. Dorna teh ge. Lalu kitu dorna. Oh eta. Anu kieu mah cek dorna teh mah ngomongna ge kieu. Amboy. Lawan tong eleh nu kitu mah jelema na gelehan si pedagung bakal dihajar ge kuku. Kumaha eleh tah bari kieu teh tah. Kana dorna eta. Mawa duit loba. Mawa duit loba. Tah tong beunang diadukeun kengke deui mah. Iya mah jeger. Si acan dibere duit teh. Bohong teu. Sok beurang diadu-adukeun ku batur. Iya mana mah jeger. Oh iya. Lah. Mana wani? Wani. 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 Dia rojo. Asik kudu mek, goblok. Anjing jeger wewe teh. Asik kudu mek. Asyik gue mewek. Gue gak jeger mewek. Aduh iya jeger gue. Ayo capin. Gue gak jeger. Asyik gue mewek. Tidak ojen. Gue gak jeger. Aduh kemana gitu kan ini. Gue gak jeger kos gitu. Aduh. Ayo gue gak jeger kos gitu. Ini gak jeger kan. Bang bejakin kasih itu siap. Bejakeun. Cito. Ngadu-adukeun siang. Cito. Uy, rame euy, engke ngadenge. Pasti nage beungeut si Capin, jeung beungeut si Cepret. Kada bararangap jiga anu bisul teh nyangkolot dina ieu. Ti anu ngahakan baso. Ayo. Ayo. Aduh. Eta mah Dracula apa naon eta? Jadi. Nah, si Caplin bibir si menyon gitu. Jangan cepat. Aduh, kok nasi aja digelut gitu kan cek aing ge. Kasih ceplote baik-baik ngomong. Eta sia mau jeger anu goreng patut. Lapu aing ngapun tuh. Aing malah ini kayak. Ya jadi nak ieu ku si ceplot jadi tungtung nama sia teh dibarere duit. Aduh nyeri cenah. Aing mau cenah sia jagoan Caplin ku si Cepret lawan hiji lawan dua kudu eleh eta bebengok ieu ngadon lewe cenah jeger. Tingali eta eta beungeut si Caplin menyan kitu. Barik.
berguna.